Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha daramang. Mudah-mudahan hidup selang keluargi. Aya dina kaayaan sehat walafiat. Serang aya dina lindungan Allah subhanahu wa ta'ala. Dina pertemuan anu kagenep belas pengajaran bahasa Sunda. Urang baris diajar ngeunaan masih tema opat globalisasi. Ngeunaan nyusun paragraf jadi karangan. Ya, ieu dihandap maksudna dina pengajaran ieu nyaeta nyusun paragraf jadi karangan anu merenah. Ayeuna urang baca babarengan paragraf dihandap terus dijelaskeun naon maksud paragraf anu kuhidep dibaca teh. Urang sok kuhidep buka buku bahasa Sundana tema opat ngeunaan nyusun karangan. Dina paragraf hiji ku Bapak baris dibacakeun aya 5 paragraf engke ku hidep terakhir susun. Paragraf ieu masih secara acak. Ku hidep susun jadi karangan anu bener. Jadi paragrafna anu nyusun henteu acak-acakan. Paragraf hiji. Pamarentah geus ngusahakeun ngawangun instalasi tenaga listrik pikeun masyarakat. Tenaga listrik dicokot dina tenaga cai. Panas bumi, batu bara, minyak tanah, jeung gas. Ngawangun instalasi listrik merlukeun waragat anu pohara gedena pikeun nyalurkeun listrik ti pusat ka kabeh imah. Diperlukeun loba unak-unikna diantarana wae transmisi, gardu tihang, jeung kawat. Balikarna can kabeh masyarakat di desa bisa narima listrik. Maksudnya pemerintah sudah mengusahakan membangun instalasi tenaga listrik untuk masyarakat. Tenaga listrik itu diambil dari air, panas bumi, batu bara, minyak tanah, dan gas. Pemerintah sudah membangun instalasi listrik, memerlukan biaya untuk membangun itu yang sangat besar. Untuk menyalurkan listrik ke pusat semua rumah diperlukan banyak sekali peralatan, diantaranya transmisi, gardu tihang, dan kawat. Ya. Jadi tidak semua masyarakat di desa pada saat ini belum bisa menerima listrik karena biayanya besar, terus peralatan-peralatan yang digunakan sangat banyak sekali yang diperlukan. Untuk paragraf 2. PLTS ayeuna di luhureunna imah mangrupa wangunan segi opat anu disebut modul. Ieu modul teh engkena bakal nyerep caang panon poe. Sekaligus ngarobahna jadi tenaga listrik. Tenaga listrik anu dihasilkeun ku ieu modul teh ti beurang diteundeun dina jero baterai atawa aki. Anu saterusna dipake listrik ke keperluan rumah tangga. Untuk paragraf 2 ini ada alternatif lain yaitu PLTS, pembangkit listrik tenaga surya, ya. Yang peralatan disimpan di atas rumah berupa bangunan segi 4 yang disebut dengan modul. Modul ini nantinya bakal menyerap cahaya matahari sekaligus merubahnya menjadi tenaga listrik. Tenaga listrik yang dihasilkan oleh modul ini siang hari disimpan di dalam baterai atau aki, ya. Yang seterusnya dipakai listrik untuk keperluan rumah tangga. Itu maksud paragraf 2. Paragraf 3. Ayeuna pamarentah keur mekarkeun teknologi PLTS, pembangkit listrik tenaga surya. Ieu program teh geus lila dirancang ku pemerintah can siap ngagarapna. Ya, untuk paragraf 3 ini sekarang pemerintah lagi menggalakkan teknologi PLTS atau pembangkit listrik tenaga surya. Program ini sudah dirancang oleh pemerintah
yang sedang menggarapnya untuk keperluan masyarakat di desa. Selanjutnya paragraf 4. Listrik salah sahiji kebutuhan utama pikeun ningkatkeun kahirupan masyarakat. Keur nyumpanan eta kabuatan teh dina tahun 1985 pamarentah geus ngayakeun program listrik masuk desa atau LMD ya. Untuk paragraf 4 maksudnya listrik merupakan salah satu kebutuhan utama untuk meningkatkan kehidupan masyarakat. Untuk memenuhi kebutuhan itu, tahun 1985 pemerintah sudah menggalakkan atau mengadakan program listrik masuk desa atau LMD. Ya. Jadi udah sejak tahun 85 listrik sudah masuk desa itu. Paragraf 5. PLTS di Unggal Imah menghasilkan tenaga listrik 130 watt. Tenaga listrik sagede eta bisa dimanfaatkan pikeun nyaangan imah, pikeun ngahurungkeun radio atau TV jeung kaperluan sejennya. Maksudnya paragraf 5 ini, PLTS di setiap rumah dapat menghasilkan tenaga listrik 130 watt. Tenaga listrik sebesar ini bisa dimanfaatkan untuk menerangi rumah, menyalakan radio atau televisi, dan untuk keperluan lainnya demi kepentingan masyarakat. Ini adalah contoh paragraf-paragraf, tapi paragraf ini belum runtut ya, belum tersusun, bisa dijadikan sebuah karangan. Nah, tugas untuk kalian susun paragraf-paragraf di atas ini menjadi sebuah karangan. Paragraf mana dulu awalnya supaya paragraf-paragraf itu tersusun menjadi sebuah karangan yang benar. Silakan boleh diisi dengan paragraf keberapa supaya tersusun menjadi sebuah karangan yang benar. Terima kasih. Itu aja mungkin untuk pelajaran bahasa Sunda hari ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Bapak tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.